Mohon maaf sebelumnya saya mau tanya seputar rumah tangga. Satu, bagaimana cara terbaik menobatkan seorang istri yang selalu meninggalkan sholat fardu, sedangkan selalu disuruh dan diberi pengarahan tiap waktu tetap tidak mau. Enggak hese tak bagus gitu mah. Boro-boro sia tuh hese kabehan ge. Jalan keluar nama ayah. Lamun pamajikan kita sholat tidak baik kawin deui beres. Geus mah bagus gitu mah. Tong hilap di subscribe amang-amang ibi-ibi para wargi sadaya. Ayo nu bertanya, Abah Haji, Abah Kiai yang terhormat, saya tinggal di kontrakan yang fasilitas airnya sangat terbatas, bahkan dibatasi. Luas kamar mandi juga sempit. Setiap saya mandi junub, mandi besar, saya hanya menggunakan 1 ember air. Pada saat air saya siram ke badan, ada beberapa tetes air yang mental dari badan ke dalam ember. Bahkan lebih sering lagi air yang ada di jari tangan jatuh ke dalam ember. Pertanyaannya, apakah mandi junub saya sah? Terima kasih. Ulah junub-junub ya. Yes, ulah mandi-mandi, ulah junub-junub. Wah, ternyata mah kebutuhan Kiai. Kebutuhan hirup. Mandi na rapih tetep walaupun kumaha diserahkeun deui ka urang. Eta mah ngaranna taktikna. Praktek mandina diserahkeun ka urang walaupun sempit, naon salahna lamun emberna dikaluhurkeun. Nah dulu babari teh pokos kitu mah. Ieu masih mas bodoh mah. Si mas bodoh tuh mah tuh dikaluhurkeun emberna bila perlu beliangan emberna. Sok gerage. Ya otak teh mah payah. Nyin pertanyaan sih kos kieu. Ngisin-ngisin awak ini udah kadedat jadi ayah itu mengarana saya tono aja kaluhur kan liagan dengan di orang mal ngecer kaluhur ya tama diserahkan ke orang masing-masing. Mendak hati-hatilah ketika orang mandi junub, cara nak diserahkan ke orang. 2, Pak Kiai, saya mau nanya apa hukumnya melaksanakan kurban sedangkan kita belum melaksanakan akikah buat anak. 2, apa boleh kurban atas nama istri sedangkan suami belum? Apa hukum iya kena lainnya buat nanya apa hukumnya kalau kita pinjem apa ya motor orang tapi rusak, apa wajib gitu ganti apa tidak? Atas penjelasannya saya ucapkan banyak terima kasih. Kos gimana tuh kudu kukulak wajib pendik mal beres gimana? Saya pertanyaan saya silakan wajib pendik mal beres. Hukum melaksanakan kurban sunnah, hampir wajib muakkad sunnah. Sedangkan kita belum melaksanakan akikah buat anak, ai korban merenjang nyana, ai akikah jang anak. Kita mah dipilih we ente ndek korban ndek eka sebodoh ente. Acan ndek ekahan anak bae jadi acan korban kula we masalah. Terserah tuh kos itu. Dek ngekahan anak bae ti heula mangga. Ndek korban bae urang teh lama enggak nu bagus mah korban ongkoh ekah ongkoh. Itu ceritakeun kana kieu.
lamun itu sih aku masih mbe na dua beres orang korban orang hiji anak ekahan beres guys mun teu boga cenah mbe na teu boga hiji-hiji acan ulah ngomong sia kotok jago pencit bakakak ku urang nu ngadaharna urang deui niat gula korban ieu kotok aju di daharna ku urang deui beres aduh dur pet kemudian apa boleh kurban atas nama istri sedangkan suami belum nunda korbannya saha ye maksudnya duit saha ye korban kos kiamat pertanyaanna pan korban teh meureun nu bogana nu boga duit pamajikan atau pamajikan nu boga duit salaki itu salaki hari ieu mah apa boleh kurban atas nama istri sedangkan suami belum duit anu saha maksudnya ada berbeda dan duitnya nak dek korbanan pemajikan gitu meren ya hanya hoan sih gue jadi duit salaki tapi ngorbanan pemajikan nya anak encan korban masalah kan kudu bebeja lah ke pemajikan kudu bebeja neng dek di korbanan kukulo ono kula dek dipencit di korbanan tau mah dikorbankeun ngaranna korbanan oh teu ada dikula ridho atuh geus kitu masalah. Dua, nomor ketilu apa hukumnya kalau kita pinjam motor orang tapi rusak, apa kita wajib ganti? Tergantung injemna. Zaid pinjam motor sama Ki Umar dari Pasar Kemis ke Cikupa, kemudian dipakai, ternyata sampai Pasir Gadung stepnya copot, step. Nah balik deui atau lanjut ke Cikupa, cuman dipulangkeun deui setelah Cikupa dalam keadaan step copot, teu wajib ganti. Zaid pinjam motor dari sini ke Cikupa, dijelaskan dari Cikupa ada encang saya mau ke rumah encang saya, belah kiri ada encing, sebelah sononya encong, encing encong, sudah bisa ada segala encong. Nah mau ke rumah encang saya, ya boleh. Berangkat dari Pasar Kemis mau ke rumah encang di Cikupa, sampai di Pasir Gadung motor kempes, nggak bisa dipakai. Akhirnya ke rumah encang juga jalan dari Cikupa, motor dituntun sampai Pasar Kemis dalam keadaan kempes. Nggak wajib ganti, nggak wajib ngompak. Kalau mau mah dia ngedorong dari sono ke sini nggak apa-apa. Ya, Waalaikumsalam. Motor kan kagak ada suaranya, didorong. Loh kenapa emang? Kempes, makasih ya. Saki Umar di si anak blonda ya. Lu dari Cikupa motor enggak enggak ditungangin ya, kagak, kasihan. Motornya kempes. Itu lu nggak punya pikiran, emang di sana nggak ada kompak, kagak lah, mau dibalikin seperti adanya aja. Jadi lantaran eta ginjem di Pasar Kemis ka Cikupa, nginjem berarti diizinan. Ketika diizinan berarti mau rusak mau enggak wajib ganti, izin kan. Itu wajib. Zaid nginjem motor di Pasar Kemis ka Cikupa, sampai di Cikupa kuki Zaid dipakai ka Bojong. Nah pas perjalanan Bojong Cikupa rusak, stepnya hilang, copot. Nah begitu dikembalikan ke Ki Umar nanya, ini stepnya kemana? Copotnya di mana? Antara Cikupa Bojong. Nah lu kan minjemnya ke Cikupa, iya. Terus dari Cikupa saya pinjam ke Bojong. Mau dilanjutkan ke Bojong.
Itu yang dari Cikupa ke Bojong mah gua kagak izin bego. Gua izin juga lu dari Pasar Kemis ke Cikupa. Nah kalau ini step hilangnya dari Pasar Kemis ke Cikupa, gua nggak tanyain dah, udah gua ridho. Tapi ini hilangnya dari Cikupa ke Bojong, itu kan lu nggak ada izin dari gua, wajib ganti. Tuh pas gitu. Bab pinjam meminjam telah selesai dibahas, nanti diulang kembali kalau Haji Pendi panjang umur. Iya datang di nyon teh tak bab eta tah ngaranna geus karolot atuh ngaji ieu nggak ngaji ke Allah ngaji malah tung sakadar naon kitu ngaranna supaya naon ngaranna ngaji teh ieu mah micen kelesuan doang kelelahan daripada di rumah nongkrong mani ngaji bagus itu kos gitu dengan kurang polran iya kumaha mohon maaf sebelumnya saya mau tanya seputar rumah tangga. Satu, bagaimana cara terbaik menobatkan seorang istri yang selalu meninggalkan sholat fardu, sedangkan selalu disuruh dan diberi pengarahan tiap waktu tetap tidak mau. Enggak hese tak bagus gitu mah. Boro-boro sia tuh hese kabehan ge. Jalan keluar nama aya, lamun pamajikan kita sholat tidak baik kawin deui beres. Sama kos gitu pak atau nobatkan orang juga dan orang lain pugus sorangan ya setobat komo nobatkan batur lalau nanti tanah ancam kurang neng kakak gesebara kali kita sholat baik neng tapi neng tidak baik awas kakak lamun neng tidak baik kakak dek neangan lu daek sholat ayo wala amun neng teh sholat bae kakak dek deangan deui bae nu daekeun sholat sakitu bae tah mah nyandung burung cenah teh nyaho teuing teh ngaranna naon tah kos kitu neangan nu daekeun sholat tah sugan bae rada daekeun sholatnya hese nobatkeun pamajikan sebab awewe mah tercipta tina tulang rusuk sebelah kiri anu dihandap bengkok. Kangjeng Nabi bengkok be awewe mah lamun kurang dilempengkeun sakaligus potong lamun diantep bae kurang bengkok bae awewe teh nasehatan kurang sakaligus aju bae tolak bae kula maka geus tolak bae kula maka bae teh ngaranna peupeus nu kos kitu ngaranna lalaunan kuduna tuh sebab lamun diantep bae bengkok bae awewe mah. Tah, jadi geus aya ti ditu da ti Kangjeng Nabi na awe mati bisa dinasehatan. Hese nya nama. Komo ku salaki nama dinasehatan ku salaki. Asa ngalojokeun sih kita. Lu hatak kudu dibawa ke pengajian. Teu. Dinasehatan ku salaki coba ge. Di bagahan abi amil bae amin. Yo ngaji amil ayo lamana lawamila pinawnya tu amilin waduan sira matu ge sadun pirang-pirang amil lamun mawi ku 100 amil artina naon kak artina sanyana amil dina ilmu na teh 100 wah 100 loba amat meureunna nang ka batur mah teu sakieu cak jangan teh ya ieu mah kakula bae pamajikanna teh hayang aing ngaji sikitu ini bebeja ka anak bapak sia magahan aing kunaon atuh emak pajar 100 amil loba amat nya ka batur meureun nya 50 nya 20 teu beres pokona pamajak magahan pamajikan moal beres bae geus ya kudu dikabaturkeun bae ka batur sia ngajina belah kaing pajar ngalojokeun 100 amil berarti dituna heuy nyeh henteu tek lalaunan
Kedua, bagaimana hukumnya terhadap suami punya istri seperti itu, sedangkan suami merasa takut dan malu kepada Allah. Bohong sia lain ke Allah, kanyana sieuna. Sia takut kepada Allah, bohong. Sedangkan suami merasa takut kepada Allah, lah lain. Kanyana sia-sieuna. Kajawat zaku aing. Terima kasih hamba Allah ngaranan deui budak lah. Je, urang nu ngana pakahan, urang nu nginkeun imah, urang nginkeun mobil, ngalikeun mobil, kudu urang sieun kanyana. Je, urang nu ngana pakahan, urang nu ngaimahan, urang nu mangmalikeun mobil. Tah pake kunaon ketika urang rek nyandung sieun kanyana. Eta urang nu bego kan eta. Je, itu urang kurang lempeng sebenarnya urang. Nggak jangan dong kabeh. Maksudna lamun geus mahi mamejehna salah nyandu rasakeunana ku diri sorangan mun diri sorangan jadi rangda. Ketika orang rumah tangga neuleuh batur aya rangda haju loba anakna karunya mah tetep teu boga salaki. Coba mun aing kos kitu kuduna tuh je tuh akur bae sia mah. Lamun aya we boga anak 3 atau 4 yatim aja teu boga salaki tah ragap dada urang tah cek awewe mun aing kos kitu meureun aing geus sedih. Di satu bebeja kasalaki ka tuh orang dah ayah yatiman karunya amat. Ayo ka ibadah mah mumpung hirup ayo tah. Asana tararis dunia ngeunah. Tararis dunia itu ngeunah. Nya boro-boro kos kitu aya anak yatimna 12. Hajunya nana geus teu usaha susah. Aya nu mikah hayang, ribu. Tetepan karunya, anakna karunya, yatim. Entah kaya teh sok lalaki teh karunya mah teu budak yatimnya dibere, yatim dibere. Nyaon ku pamajikanna, yatim. Kamari ngobrol jeung mana yatim. Atuh di kubatu ngobrol atuh jeung yatimna di dinya. Teh hayang aing. Yatim malulu. Can karuhan can naon geus baderdor. Can naon geus para eta awewe. Bauk diciptakeunna ku Gusti Allah turang rusuk kiri anu bengkok. Jadi urang mereka anak yatim bae ge nya nama suuzon bae pajar urang bogoh ka mana bae. Eta kos kitu teh. Urang mereka nini nya nama geus bae. Lah mereka nini. Eta kan karunya boga incu cenah. Je aing jauh ge henteu ka incuna. Kajen kuku mage semerah nini wae. Jangan teh apa harapan mah ka incuna. Sejauh-jauh coba ayo. Jauhnya sapan. Timak kolot ka incu. Aya teh ngalangan sedekah nu geus kitu ngaranna. Eta we bengkok bae teh hararese. Nah carana lalaunan. Lempengkeun sakaligus potong. Gek hak bae di imah tangga teh. Anakan sih terus. Ngan hak na ieu teu kuat pan. Nah, lamun kurang diantep bengkok bae oe. Geus kitu ti Kangjeng Nabina. Geus kudu kubatu lalaunan ngalempengkeunana urang cara lalaunan insyaallah mun lalaunan mah. Lalaunan boro-boro sagede urang, sagede Kangjeng Nabi be. Kangjeng Nabi teh lamun keur diuk dihareupeun imah inget ka Siti Khadijah di Madinah. Khadijah pohara amat. Hiji nya nama berjuang teh lain lalagaan ngadorong berjuang. Boro-boro dirina hartana, boro-boro hartana dirina ge pohara dititah pake berjuang. Kemenang saminggu Khadijah inget menang deh ke sebulan aiker inget Khadijah kadang ku Siti Aisyah di tukang pan ngomong nembalan Khadijah yo Aisyah yo Khadijah geus eueuh diomong-omong iya Aisyah yo geus aya di ditu pan Kangjeng Nabi teh benteng nembalan
senyum baik kanjeng gitu. Pas gitu tangannya nama teu kebel aja teu kebel hampura sekira teh ya Rasulullah ngaranna ge awewe ieu tuh ari urang mah pentilok menta hampura eta doang sebelna kos gitu doang tilok aya ti Siti Aisyah mah menta hampura teu kebel aja ngalendot ka Kang hampura ya Rasulullah ngaranna ge awewe teu da naon ceuk Kang urang mah menta hampura tilo naon tilo baju bae tak para ranas di mah. Nah iyalah bagaimana hukumnya terhadap suami punya istri seperti itu. Nah caranya pelan-pelan nasihatin lalaunan neng geus salat encan aya kene waktu ieu neng tenang we nya heuh Kak paling ngeunaheun kadengna ku urang ngeunaheun kan mun kitu mah deuk sia-sia dikira salat teh goblok beureunanan geus mulai geus lah kembalikan saja aku ke rumah orang tuaku pulangkan saja beres gitu. Nah coba lah gitu misalnya encan Kak jam seberapa emang ya jam hiji lila kene ieu teh tenang bae saya tak jam 2 misal neng encan jam 2 sajam deh neng karena neng lah jangan kayak nginahin jadi tergantung orang mas bro tergantung orang nah kayak gini neng ngintip ke orang asal orang can sholat Kang sholat Kak males nih kajah leli kebal kena iya kerja lagi tuh jadi ginahin kan ulah dianggap berat orang dengan nasihatan jeung syahadat teh lah orang nasihatna asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna muhammadar rasulullah aing bener teh dengan nasihatan bisi dengan nasihatan batur horeng urang ge henteu segitu doang fokus orang ngalarang nonton TV ke anak nonton TV bae sia urang na sok atuh sering-seringkeun ku anak ge sakjana geus kitu amat sih abah bloon dan saya nyebut bloon ka aing atuh ka aku lah ulah abah terus bae kita besar wajeng nu kamari teh ya ai kebo mah ngan seukur daunan doang ngan goblok teh kebo maling tangkal dangder boh khusus wow dipaling yo coba orang cabut tinggal cak kebo goblok tolol cak kebo aing mah daunna doang ai sia tapi sekos gitu doang ulaika kal an'am bal hum adall gitu pamajikan teh lamun ku urang di lalaunan kan jam 4 udangkeun neng udang opat karakterhim kan kayak rek sagedeng deui geus kurang biasa ke masjid balik di masjid gak udangkeun deui kan neng geus jam 5 lewat neng oh sih lewat didelekeun we ka urang neng jam setengah genep neng terus ulah sholat neng nyin kopi kakak we neng kirain kan katanya anak neng nyin kopi bae neng geulana kakak teh HSD teu kudu sholat geus giat kana teh nyin kopi mah giat malah atuh si Mbak saya dihareup si Mbak tuh giat nya ge udah paling ge barang ngirit nyekel gelas mending sholat teh bae neng ieu kakak mah gampang ngopi bisa sorangan ieu tuh kan nyenaheun kana hatena waktu ieu mau sapu dikit gak sholat ya sholat ayo sholat lain gitu ka awewe mah bow embege lumpat gitu tuh jadi cara doang ka awewe pertanyaan selanjutnya banget sih pertanyaan saya baru bertanya di kampung saya telah berdiri sebuah masjid yang cukup bagus di atas tanah hibah dari pemerintah kan tetapi ada beberapa orang yang berpendapat apabila sholat di masjid itu tidak sah dan tidak afdol karena bukan tanah wakaf mutlak seorang. Pertanyaan saya, apa perbedaan hukumnya gitu antara tanah wakaf dari seseorang dengan tanah hibah dari pemerintah? Sekian dari saya, jamaah pengajian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Setan merenya jamaah pengajian doang tuh pakai ngaran jin lah kira-kira.
Saya mau bertanya, iya urusan pertanyaan, apa perbedaannya hukum antara tanah wakaf dari seseorang dengan tanah hibah? Kieu sholat di masjid atau di mushola dipersilakan lamun aya izin tinu boga jelemain mushola kemudian diizinkan mangga besirek sarolat di dia hek menang orang sholat di dinya, tapi lamun encan aya izin teu menang kecuali tanah tersebut eta diwakafkeun dulur kabehan kula ieu ngawakafkeun tanah jang mushola. Berarti bebas tuh mah sebab lain nu nyana Allah. Lamun dihibahkeun mere tamangarana kasaha merekna. Lamun tanah hibah kasaha merekna kasaha kaki Umar kaki Zaid beda. Lamun hibah kudu aya jelema nu dihibahanana, lamun wakaf eta teh kudu aya nu narima wakafna ngan aya wakaf maka Allah, aya hibah majang ka jelema. Aya jelema nyieun mushola tanahna dihibahkeun da jang Ki Umar, selama Ki Umar can ngajual mah atuh terus bae salat masalah. Lamun dipersilakeun pemerintah mah kan teu boga tanah, negara kan urang, negara mah nu urang mana pemerintah mah kan kewenangan ngurus selama nyana ngajabat, jana mah teu gablek teu naon, mantak nyana diuk di kursi eheng-ehengan eta eureun bae tanyana jadi DPR nah tuh ditinggalkeun da kursi, ulah babanggaan ku kursi jadi bupati kikieuan bae di kursi asa jadi raja koang-koang ulah aja lain kursinya anak teman nu rakyat eta nu kos kitu mantak di demo ku rakyat, sebab nu rakyat demoeun sebenarnya mah itu kene gubernur gitu kene presiden emang istana nu saha nu rakyat nang milih rakyat dijenengkeun ku rakyat nu mantak dari rakyat untuk rakyat naon deui tah hiji negara oleh rakyat kepada rakyat untuk rakyat eta nu rakyat kabeh nya nama kewenanganna ngurus selama nya ngajabat ge lamun teu di demo beres geus sakitu. Nah kuari pemerintah daerah nyana kuari mengizinkan tanah tersebut untuk dibangun masjid, untuk dibangun mushola. Nah eta tanah nu saha sebenarnya, tanah nu saha nya nama jadi pemerintah encan sah tah jadi wakafna ongkos di perumahan aya pasok pasum. Nah eta teh lamun dijieun masjid can sah lantaran nu saha eta tanahna geus ku teh sah lamun Jumat di lain wakaf. Ai salat mah sah, ai Jumat mah kan teu sah, beda salat Jumat jeung salat biasa. Salat biasa di tanah hibat mangga, di tanah pribadi asal dipersilakan untuk salat umum mangga. Tah di pabrik nyana nyieun setiap karyawan yang mau sholat silakan di situ atur lo sama dipersilakan kunyana. Lamun aya jelema nyieun mau sholat ini mah untuk keluarga nu lain sholat di dinya doraka tinggal gitu doang. Nah lamun diwakafkeun ngaranna geus masjid jame, jadi setiap masjid anu geus diwakafkeun ngaranna masjid jawe. Nah eta sah pake Jumat. Nah lamun Jumat di lain tanah wakaf teu sah. Kuari kumaha lamun pemerintah mempersilahkan nyieun masjid eta tanahna heula nu saha tuh kan ieu ditawakafkeunana teh kumaha kan aya wakif aya mauquf alaihna al waqfu ala masyaratul waqif tah berarti kudu jelas milik dah heula milik saha ya pemerintah teu boga pemerintah teu boga milik saha itu kan gitu. Nah kumaha lamun model tanah gambrung teh seperti tanah mawat lamun dipikih mah. Nah masyarakat dipersilakan untuk mengelola, kemudian nu ieu mah ye dimiliki ku pemerintah. Nah setelah dimiliki ku pemerintah jang kepentingan rakyat wari cak pemerintah ieu mah yuk urang babarengan urang jadikeun wakaf oh masalah dijadikan wakaf ieu mah ye tanah mawat tadina nu boga
Nah iya diolah dikelola ke masyarakat hijau kepentingan naon ya kepentingan masjid kepentingan kantor kepentingan dan lain-lain sebagainya. Nah iya untuk kepentingan masyarakat urang jieunkeun masjid jame jadikanlah wakaf masalah ke rame-rame masyarakat tuh kos gitu ceritanya. Nah jadi iya mah pertanyaan anak apa perbedaan hukumnya antara tanah wakaf dari seseorang dengan tanah hibah dari pemerintah? Itu jauh beda. Wakaf mah diwakafkan jang sesuai jeng tujuan wakafna. Wakaf masjid, wakaf musola, wakaf pesantren, wakaf majelis taklim, wakaf tanah teu meunang diganggu, wakaf kuburan teu meunang diganggu gugat sesuai jeng maksud wakifna. Ai tanah hibah teh pemberian dari pemerintah. Nah lamun diberi pemerintah memberikan tanah dipersilakan kasaha ieu merekna ieu kakarak wakafkeun udah jelas lah itu. Nah sekian dari saya jamaah pengajian wallahu alam.